Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kaca dangu jejer anu baris digarap dina dongeng pasosonten nyaeta Tunggara nu mawa bagja. Mangga ah urang kereyeuh, urang pedar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggok ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya nyanggakeun Tunggara nu mawa bagja. Yasana Superman. Mari teh kanca parantos dugi ka nganu nyata kayan wiwin ayeuna es tuning pikalucuan akar. Ah dugi ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun. Bener katang meneng ge cicing di imah bari naon ge teu kudu dibiasakeun teuing lalajo mah bisa ngadaki. Hese naker dipiceuna lamun geus ngabaju resep larajo mah. Pasoma akhirna mapatahan. Bari hate mah kawiwin teh lain deui mujina. Geus kasaksi adat tabeatna teh geus robah kabina-bina. Nadenge pok-pokan pasuma kitu teh. Ibu nini ngan ukur ngareret. Memang ari dina seuseuhanana mah teu beda we tinu jadi salaki. Ngan ieu mah ngajurung laku sinalalajo soteh itung-itung melihate lantaran tadi teh ya Iwan teh sasatna geus dirahutan hatena. Atuh tumerapna ka Iwan ngarasa bunga oge wiwin teu daekeun teh lantaran ari jero-jerona mah manehna oge keur teu purun kaluar peuting. Urut tadi basa jeung Ruswani ka Sukaraja oge masih keneh lungse. Kukituna kakara lepas isa oge Iwan geus ngahekok di kamarna. Henteu ari sare mah ukur kitu we ngajelepeng bari ngaherang nyenang ngumbar lamunan. Hatena terus-terusan manco ka Imas nu waktu ieu can kanyahoan di mana ayana. Wiwin kungsi nempo ka kamar Iwan. Ngan barang kabirengeh Iwan geus ngagoler, manehna balik deui sarta langsung ngageblus ka kamarna. Tacan tunuh oge geus terus we ngarengkol. Pasoma mah jeung Ibu Nining ditadi keneh oge geus ngajejempe maneh. Kukituna katempona ti luar mani asa calolomrek naker jiga imah nu taya eusian. Mangka-mangka harita Salim keur ngagedig deuk ka Gunung Puyuh. Eukeur mah teu tutumpakan. Turug-turug antara Cimanggah Gunung Puyuh teh lain deket-deket. Kaharti dina ngaronghepna kadinya teh geus rada peuting. Tapi anu lari lebat mah aya keneh. Atuh di imah-imah sejena. Hareupeun sarta kencaeun imah pasoma katembongna masih keneh haneuteun. Atuh dipalebah
pengkolan nu ka Bandungan. Tembong aya nu keur ngobrol di ngelariung sisi jalan aspal. Tumratna ka Salim jadi regag-regog. Deuk nganjang ka Pasoma teh jadi maneg mayong. Lantaran katempona geus simpe. Ku kituna. Sajongjongan mah manehna kalah Kang Ajengjen we. Ngan alusna teh. Harita Iwan ngulutrak kaluar deuk acai. Pangangguran. Leos manehna ka hareup heula. Deuk nempo panto pager pakarangan bisi can ditutupkeun. Sok aya anjing lahaloho ngadon ngacak-ngacak carang karunta. Katempo ku Salim. Ngagentak Iwan disampeurkeun. Pok bae manehna pupuntenan. Bari sakalian nanyakeun Pasoma. Apaleun keneh yen ieu jajaka teh nu tadi beurang ngaronghayap ngabonceng motor tea. Tos kulem pun bapak mah Kang. Aya keperluan penting gitu. Iwan saterusna nanyakeun. Laras Den. Duh hanya kaltunya. Parantos kulem mah. Urusan pada malahan gitu Kang. Masanis. Sanis Den. Dupi ite. Anu jenengan Den Iwan pengintennya. Sumuhun. Iwan geus mimiti kaget. Sanes, aya kaperluan naon atuh Kang? Kengeng kitu abdi terang. Ih, nya kenanaan we kengeng mah. Margi da nyangkut perkawis Aden ieu teh. Nyangkut ka kuring. Pina perkawis naon kitu? Iwan beuki kaget. Bari rasa panasaranana geus teu kudu dicaturkeun deui. Eta kena perkawis Ibu Juraiha. Ibu Juraiha. Iwan nepi ka ngorejat. Teu beda we tinu diseureud kalajengking. Ku kitu teh mah. Sasaatna keur jadi pikiran. Akhir-akhir aya nu nyabit-nyabit. Laras Aden. Anu tangtos lah. Aden mah tos uninga pasualanana. Malah buah Aden teh kantosnya. Di benduan tah ku tuang rama. Ai, ni kan tenan Kang. Memean diusir abdi teh, margi anjeunna mitnahkeun. Acang tos Aden, tangtos. Memang teu lepat. Ibu Julaiha teh mitnah ka Aden. Ayeuna margina nu mawi abdi ayeuna teh sareja ngadeuheusan ka tuang rama. Nyata ya sanes mung bade nerangkeun anu saleresna tina perkawis kaayaanna Sumarni. Anu saur Ibu Julaiha mah cenah eta teh ku Aden. Laras kitu nya Aden, wawadulna Ibu Julaiha teh. Ai. Leres Kang. Mangga tuh kalebet. Kepun bapak urang gugahkeun heula. Iwan nitah ka jero bari brawe mukakeun panto pekarangan. Oh, jenen tos kulem tuang ramate. Salim nanyakeun bari bus asup. Sumuhun Kang. Kayaknya antosan. Urang gugahkeun heula. Iwan ngojengkang, deuk ngoreleng ka pipir. Sabios atuh Den, pamitus kulem mah. Sae sareng Aden we lah, da sami keneh ieu. Tangke saurkeun we ku Aden ka tuang rama. Salim gancang ngahulag. Lantaran pamikirna rada seunggah. Upama kudu padu hareupan jeung Pasoma mah. Mending ge jeung Iwan supaya sama mena. Ya kitu sae atuh Kang. Mangga urang di dieu we nyariosna. Iwan bari ngoloyong kana bangku paranti niis nu aya di hanapeun tangkal buah. Pernahna teu pati jauh ti lawang panto. Gek duanana dariuk ngareneng. Bari maranehanana sama sakali teu nyahuun. Yen harita teh aya nu keur ngadedempes di tukangan panto dapur. Nu tayalian ti Wiwin. Tadi keur waktu adu renyom keneh di hareup. Kabeneran Wiwin kaluar ti kamarna deuk acai.
Red pantau kamar Iwan katempong engab pengangguran. Kumanehna ditempok kadinya. Lantaran disangkana tangtu Iwan teh nyaring. Ari bre teh eueuh dina ranjangna. Geus tegwe tangtu Iwan keur kaluar. Geus kitu majut Wiwin kaluar ka dapur. Kabeneran deka cai saya batur. Bray manehna mukakeun pantau dapur. Bener we teu ditulakan. Bareng manehna deka luar, Red kabireung dihareup aya nu keur tinjaran teng duaan. Anu saurang mah sidik Iwan. Ngan kanu saurang deui teu wawuh. Tapi lamun seuk cika deukeutan mah tangtu Wiwin bakal tengeteun. Yen manehna teh jalma nu tadi beurang ngajual suluh tanggungan. Tadina mah Wiwin deuk terus we kaluar. Ngan barang kumanehna kareret duanana nyalampeurkeun. Gancang manehna ngelok deui ka jero. Bakuna mah ngarasa era ku baturna Iwan. Dumeh buuk manehna harita teh keur aut-autan rarambuekan. Disangkana mah Iwan teh jeung baturna deuk arasup ka jero make jalan dapur. Tapi didenge-denge bet kalah katerus we tinggereneng di luar. Ari heg ditoong. Marana terus we dariuk dina bangku handapeun tangkal buah. Didengekeun obrolanana, lain deui mata karanjugna. Keur nyaritakeun nu aya patula-patalina jeung Iwan dipitnahkeun ku Ibu Julaeha. Leuwih-leuwih Wiwin ngarasa kagetna. Mana horeng eta jalma nu keur ngadongeng jeung Iwan teh? Nya eta nu tadi beurang ngajual suluh tanggungan tea. Oge kenyataanana mah manehna teh lain tukang suluh nu sabenerna. Kitu petaso teh. Awahing ku hayang nyaho. Naon sababna pangna Ibu Julaeha Katut Sumarni harita ngaranjang ka pasoma. Antaran ari sangkaanana mah pasti maranehanana teh keur maluruh lanjangna nukung si kabur. Kutan sema awewe nu duaan tadi beurang teh. Ukur nu deuk ngarurujit wungkul bari nya. Deuk nembleukeun geugeuleuh ka Kang Iwan. Wiwin nu harita keur ngadadempes, ngadadengekeun. Ngagerentes di jero hatena. Karunya teh Kang Iwan. Orang tadi teh kantos di benduan panitan ku uwa. Aluasna we. Teu katutuluyan. Lantaran Kang Iwan teh keukeuh mungkir. Sarta untungna teh ahyeuna aya nu nerangkeun. Bari dahekeun manehanna oge dijieun saksi. Wiwin terus-terusan hatena norowéco. Tetep manehna mah can daekeun ingkah ti tukangeun panto. Bari nogel we kaluar. Hayangeun nyaho kumaha jucungna. Sedengkeun Iwan teu kurang-kurang ngarasa kagetna. Ras ku kalakuan Ibu Julaeha beunang disebutkeun leuwih-leuwih jahatna teh. Mimiti deuk marabkeun imas ka Salim. Atuh cikeneh geus mitnahkeun ka manehanana. Samborong Ibu Julaeha sakitu nangtangna pikeun mariksakeun Sumarni ka dokter. Da memang saenyana mah Sumarni teh geus ceda. Eta nu teu kaharti teh Kang Salim. Naon margina Ibu Julaeha duwi katega. Miwarang ngaraksak Nyi Imas. Iwan nanyakeun bari jeung ngageter sagala. Ah, kanaon tuh Den? Margi. Ah, teu disebatkeun margina mah. Mung nyebatkeunana teh. Ah, cecep we. Ayeuna Sumarni nya nu janten korban. Iwan bari terus ngahuleng. Geuleuh atuh Raden. Etang-etang meles ka nyeri we. Etang mah. Salim terus ngahehe. Mohon nemung dosa tuh eta teh Kang Salim. Wah, rios Den. Bongan we manehanana. Make ngagaduhan tekad nu sakitu jahatna. Geuning ayeuna we ka Aden ge sakitu mitnahkeunana. Mung teu ngartosna teh. Nah kena gitu Aden sareng maranehanana.
kenal. Kenal harita we waktu abdi bade ngarayat Nyi Imas. Harita teh aya karepna anu teu sae. Mung ku abdi teh teu dilayanan. Kitu tah Kang Salim. Oh, kartos atuh. Jantan rupina manehna teh bade males ka nyeri. Mohon kitu rupina mah Kang Lim. Alah, mah mending laungkeun we engke mah. Den. Sawios akang lah nu jantan saksina mah. Salim pok deui. Ngahatean supaya dilawungkeun. Ditangtos. Namun kek lah bade dicobi heula kupun bapak nyalira ka ditu. Nya eta ari kapalai. Mun kapalai pun bapak mah supados ulah dugi karibut. Isin saurna teh. Mun eta Kang Salim. Nah engkena ibu Julaiha teh moal ngambek ka Kang Salim. Santeuna we. Kapan nunjedaan Sumarni teh Kang Salim? Ah, iya seda itu mah bohongan. Bohongan lepat manehna. Hari Kang mada tahayang itu. Salah manehna we itu mah bohongan. Hehehe. Gitu itu mah tuh dennya. Pokoknya mah pami ayana naon. Sok we lah. Akang kita mau cicingan. Kita atuh mangalah. Bilih wong itu ing. Wilu jang lalason. Setuluyna Salim pamitan. Sanggeus apaleun kitu mah. Wiwin. Anu harita. Keur ngintip. Tuluy we ngoreleng ka kamar mandi. Ari Iwan sanggeus ngagoledag deui. Bari pinuh ku kasugemaan. Ayeuna mah geus teu ngalobakeun pikiran, reup bae manehna sare, terus ngagebrak bangun nu nikmateun naker. Kanca dangu sadayana. Sanajan terus dikotek tak oge. Ari ngan saukur Cibadak mah. Nya moal kapangih Imas teh. Lantaran mangpretna teu kadinya. Tila teh waktu manehna dititipkeun ka Salim teh di Cimanggah. Nu dianjerakanana teh kakara pisan balik ka Salabintana. Mentas nepungan urut dununganana nu ayeuna bumen-bumen di Pelabuhan Ratu. Nu keur harita anjang sono kasobatna nu mangkuk di Salabintana. Mang Kosim kitu ngaranna nu dianjerkeun ku Imas teh. Tibeurangna ngahaja diteang ti Salabintana. Perluna mah dikumahaan ku urut dununganana. Supaya dipangneangankeun pilanjangeun bawaeun ka Pelabuhan Ratu. Ari ieu torojol pisan Imas dibawa ku Salim. Bari kitu-kitu ku Salim didongengkeun ka ayaanana. Oguh we tumerapna ka Mang Kosim teu beda we tinu ditonyok congcot. Ana heung teh Imas ditanya daek henteuna lamun lalanjang di juragan Sabri di Pelabuhan Ratu. Imas ujug-ujug hareupeut naker nyebut mangga na teh. Eukeur mah sasatna baluang deuk balik ka Cibadak sieun aya nu nyusul. Ari ieu sasatna aya nu deuk ngampihan pikeun nyumput. Peuting harita keneh oge. Imas dijogrogkeun ku Mang Kosim ka Salabintana. Poguh we, juragan Sabri teh ujug-ujug panuju we. Ukituna Imas ditarima. Sarta isukna oge manehna deuk terus dibawa ka Pelabuhan Ratu. Geus kitu mah, pok bae Imas ipat-ipatan ka Salim. Cenah bisi aya nu nanyakeun soal manehanana.
Babaku nama ti pihakna Ibu Julaeha. Omat ulah disebutkan ka Pelabuhan Ratu. Tapi bejakeun we balik ka Cibadak. Numatak barang Iwan nanyakeun ka Salim. Kapaksa dikilungan. Cacakan lamun manehna nyahoeun yen Imas teh bebenana Iwan. Geus tang tu ku Salim bakal diterangkeun yen Imas teh di Pelabuhan Ratu lalanjang di Juragan Sabri. Atuh. Sanggeusna Imas di Pelabuhan Ratu ngaran-ngaran nugas kungsi lalanjang. Dina prakna barang gawe teh ujug-ujug kapake we turug-turug jeung singer deui teu kudu diutuh etah bubuhan geus ngarti kana gawe. Kaharti. Lamun Imas jol-jol dipikeunnya we kunu jadi dunungan. Leuwih-leuwih ku Ibu Odah nyaeta istrina Juragan Sabri. Pokna oge asa kabeneran naker cenah meunang batur teh. Eukeur mah kana gawena suhud turug-turug umurna ngora keneh tur tegep deui sarta berseka bisa ngaluwis. Tapi aduh tu merapna ka Juragan Sabri disagigireun rasanya teh make diembohan deui ku rasa sejen. Mireungeuh lanjang meronyoy teh make aya rasa kaping burih. Ngabogaan pikir kadua leutik. Hatena jadikeun siah-keun siah engke oge moal keur saha. Ngan tinggal nunggu-nunggu waktu anu mustari. Teu beda we tinu ngabogaan pependeman. Dipurakna ngadago heula bongoh nu jadi pamajikan. Kaharti. Lamun ayeuna Juragan Sabri teh jadi betah cicing di imah. Bawaku nama supaya salilana bisa padeukeut padeuleu beungeut jeung lanjang herang. Atuh sakalian bongoh ti Ibu Odah. Sok rajeun Imas di Banyolan, di otelan. Minangka di lilindeuk. Supaya engke dina prungna teu hese beleke. Kana barang bere lain deui osogna. Saban poe oge mirilik paribasa bisi hayang jajan. Geus tang tu kituna teh di luar sakanyaho Ibu Odah. Sumput salindung tinu jadi pamajikan. Ari Imas abong kena hatena polos. Teu ngabogaan pikiran kepan. Bakuna mah tacan sakumaha pangalamanana. Direngeh Juragan Sabri bro-broan teh. Kalah ka atoh we nu aya. Anggapanana wajar sakitu mah. Ngaran-ngaran dunungan kabujang. Kudu remen barang bere supaya betahun. Seetik oge manehna mah teu ngabogaan pikiran. Yen keur dililindeuk kucing garong. Pinterna Juragan Sabri bisa naker nyumputkeun semu teu jiga-jiga nudeuk ngoromeo. Bakuna mah asa pamohala naker. Lantaran Juragan Sabri teh beunang disebutkeun geus aya umur. Sanajan can tokroh-tokroh, tapi mun dibandingkeun jeung Imas pantesna pi bapaeunana. Tapi nya kitu aya paribasa. Ari umur tunggang gunung. Angen-angen pecat sawet. Tekalis ku umur geus jauh nyurungkuy. Nu diciriwancian ku buuk barodas mimiti culcil. Ari kahayang mah alah batan nu ngora keneh. Geus jadi kabiasaan. Sabulan sakali teh sok ka Sukabumi ngadon balanya kabutuhan nu sakirana eueuh di Pelabuhan Ratu. Mangka-mangka sok mondok. Nu didatangan teh sobatna di Salabintana tea. Harita oge Juragan Sabri keur guntreng we ngabadamikeun poe isukan deuk ka Sukabumi. Saperti biasana deuk balanya ngan numatak disawalakeun teh dumeh sakali ieu mah dadakuna mah rada teu ngarareuneuh awak. Ngarah piandelna teh Ibu Odah dijurungkeun supaya init jeung Imas. Sok padahal ari hatena mah ngamuga-muga supaya Imas ulah dibawa. Alasanana cukup ditinggalkeun ku sararea mah. Manehna di imah moal aya nu ngurus. Memang kitu pisan kanyataanana. Ibu Odah teu daekeun
alasan anaknya gitu pisan. Imas dibawa mah nu jadi salaki kusaha di kaula anak-anak. Mangka-mangka cenah keur rada gering. Kariwang mun pada ninggalkeun teh. Nyujung bae ka ditu nya dah. Keun bae akang mah teu kudu dipika melang teuing. Ngan ulah dilating we di dituna. Mun bisa mah pulang poe. Si Imas bawa keur pebatureun. Juragan Sabri kaos nu heueuh ngajurung laku supaya mawa Imas. Ari akang dikantunkeun ku sadayana mah tu saha nu ngaulaan akang di bumi. Ibu adah keukeuh ngarasa melang. Ah, teu naon. Asal mun bisa mah pulang poe we. Mah biasa tu akang. Dongkapna kaditu oge kapan sonten. Teu acan balanjana. Ah, nyanya. Ari ditangguhkeun can puguh aya mobil deui. Dah, asa balurat pisan. Ka dieu mah nya tutumpakan teh. Beusna titik barek deui. Eta atuh. Mah anjing mah. Kedah mios lah, sawios. Bade abdi we sorangan. Dah, kitunya kitu atuh. Deh. Mun akang teu rada gering mah. Bisono ka Sukabumi teh. Babakuna mah bari hiburan we. Juragan Sabri ari hatena mah lain deui ngarasa bungangangna. Bakal kalaksanakeun murak pependeman teh. Isukna subuh-subuh keneh pisan, Ibu Adah geus ngabiwer ninggalkeun Palabuhan Ratu. Juragan Sabri mah masih keneh morongkol. Atau Imas keur di dapur naheur cai. Hatena ngarasa bungah oge teu dibawa ka Sukabumi teh. Sieuneun papanggih jeung Ibu Juleha. Kayeuna kitu. Atuh kaduana paur papanggih jeung Iwan. Cacakan ayeuna oge geus pajauh. Kapeuri hate teh hese naker dilipurkeunana. Ting saredet teu beda we tinu digerihan ku hinis. Malah dina keur parna mah bari jeung sok murubutkeun cimata sagala. Kituna teh lamun keur cungelik di pangkengna. Sarereuhna tina gawe marengan jemplingna peuting. Bari rusras ka ditu ka dieu. Babakuna mah ka indung bapana nu mangkuk di Cibadak. Ngan teu pati melang teuing teh. Artina indung bapana moal nepi ka leungiteun. Antaran samemehna ka Pelabuhan Ratu teh manehna kungsi talata heula ka Salim supaya dipangbejakeun ka indung bapana yen manehna ayeuna aya di Pelabuhan Ratu nuturkeun dunungan anyar. Emang naon nya emak jeung abah ayeuna nya geus dibejakeun kitu ku Kang Salim yen aing ayeuna teh di Pelabuhan Ratu. Imas nu harita keur ngasur-ngasur seuneu ngagerentes di jero hatena. Ingeteun ka indung bapana. Engke mah geus 3 bulan. Aing teu deuk minta permisi ka juragan, deuk nyilang heula ka lembur. Mun lain alatan Kang Iwan mah. Aing teh moal nepi ka atrok-atrokan ka Pelabuhan Ratu sagala. Puguh ge kejem lalaki teh bisa naker ngolo-ngolo nama matak mah pendek hate akhir nama kan sakaran masak nyeri tapi dasar haing sorangan baheula bet make daek geus puguh aing mah cacah kulicakan hayo bagai hayang maruk-marukeun maneh. Nasib nu hina mah menjadi bahan kaulinan wungkul. Yang cengen Kang Iwan ajar kentem halan calin cilun sat mulan dah akhir nama bet nganya nyeri gini bener kejem Kang Iwan teh nah kaya nu tanpa dosa tega ngerhetan hati.
nu akhirna curucur we imas ngabijeukeun si Panon. Kapeurih hatena kasuat seuit deui. Baringing sreut gap manehna kana teko panaheuran. Nu harita cayina geus ngabulak-bulak, ngagolak. Curulung, curulung, nyijian poci. Geus kitu, gen. Manehna nagenkeun katel. Deuk ngagoreng sangu keur juragan Sabri. Atuh. Ari isuk-isuk teh kudu dipanggorengkeun sangu make nog hayam. Sabot manehna ku serang kosreng keneh. Juragan Sabri ngulutrak ka dapur. Nalindangkeun anuk deuk kacai, ret ka imas. Ajeng-jeng heula sakeudeung. Ngagoreng sangu, Mas. Pokna nanya. Ah, sumuhun. Imas nyelang ngareret heula. Make nog hayam. Kan tenan we. Geus naheur cai. Parantos. Oh, nya. Hideung geuning Imas teh. Anterkeun we ka kamarnya. Tong dikana wejakeun. Juragan Sabri bari terus ngoloyong kaluar. Balik ti cai kasampak teh Imas keur sasapu di dapur, mereskeun urut bieu. Datang ka kamar, sangu goreng geus ngajagrag dina meja leutik, kumplit jeung cai si banyo. Serebet katut ci teh sagelas ngebul keneh. Juragan Sabri lain terus dahar. Ieu mah kalah goledag we ngedeng deui. Sukuna dilonjorkeun bari amekanana tembong ngadadak ngahegak. Imas. Pokna ngagerowan. Kah. Imas nembalan ti dapur. Tukung sila torojol manehna nyampeurkeun ka kamar. Bari ngersakeun naon juragan? Pokna nanyakeun bari teu tinggal ti rengkuh. Ngajanteng nyang hareup kanukeur ngajelepeng. Geus beres digawe teh. Parantos mung kantun beberes. Nya, tunda we heula beberes mah. Bade miharang naon kitu juragan teh? Ieu Imas. Suku duh, karasana teh mending cara rangkeul kieu. Cing pamecatakeun. Teu tiasa tuh juragan. Imas teu ujug-ujug daek. Memang nya teu bisaeun. Dah. Teu hese mencetan mah. Mana sina ngarancet nu pateu atawa nu salah. Kudu bisa nyasar urat. Ima gampang lah ukur mencetan. Ulah carangkeun teuing. Dikitukeun teh Imas teu nyarita deui. Ketayap bae manehna ngadeukeutan sisi ranjang. Gek diuk si dengdang. Punten atuh juragan. Sampai anana. Maksud nama supaya juragan Sabri ngiser kasisi lantaran moal kahontal. Unggah we atuh Mas. Bersih sukuna. Bersih juragan. Nya unggah we. Pokona mah supaya balik we mencetan anana. Imas temumpang. Kacat baik. Mana unggah. Hek ngeset ngadeketan. Sedangkan juragan Sabri jongjon we ngajelepeng nangkarak. Punten atuh juragan. Imas bari ngagarayam kana suku juragan Sabri. Hek dipencetan. Tumata karasa lantaran mencetan anak lalauna naker. Nah kering mencetan teh. Juragan Sabri teuleum-euleum muji. Memang nya karasa nikmat. Tapi lain di pencetan anak nikmat soteh pantel nak bahagia nu bakal menangkan Imas mah matak pinter pinter masak ngurus Imas singer mencetan saki halona. Juragan Sabri nuluikeun pamujina bari Panon teu lesot neuteup ka Imas. Daya katiasa abdi mah. Imas ngarindat. Ngalius ngawalir. Rai. Beungeut nak bareubeu. Ngarasa era parada. Bebeakan dipuji kedunungan.
Ih, bugoge sagala bisa imas mah. Gergeris teh. Juragan Sabri bari terus hudang. Iya, leungeunna ieu mas. Pokna deui bari ngasongkeun leungeun ka tuhuna. Bari sed. Juragan Sabri ngesot ka hareup. Ragaman, leungeun kencana ngopepang. Ih. Ulah caket teuing atuh juragan. Sareng eta panangan teu kaya ngopepang atuh. Imas bari pakupis nyingkahan leungeun kenca juragan Sabri teu beda we tinu palid. Aduh, aneh mah juragan. Imas teu sirikna ngagero bari ngagurubug reuwas. Lantaran leungeun katuhu juragan Sabri nu harita keur dipencetan. Ngadadak ngagadil kana dadana. Alah, Imas mah kalah ka ngotah. Teu nanaon atuh sakitu mah. Juragan Sabri sorana ngadadak harosos pangaruh emosi nu geus teu bisa ditahan-tahan deui. Sarta bakating ku geus teu kuat nyangga gogoda iblis geus teu antaparah deui. Margabruk bae Imas teu dirangkul. Blak nangkarak. Aduh, sing emut juragan, sing emut. Imas ngegero beri paparah nama deuk ngagurinjal. Rokaya. Juragan Sabri nu kanyataanna geus teu beda ti ucing garong. Ngagentak manehna ngarontok. Langsung Imas dihempik supaya teu bisa hojah. Aduh, yeung. Imas ngoceak tapi teu bisa leupas lantaran ku juragan Sabri rikat di bokam. Kancadangu sadayana, najan kasebut makhluk lemah oge. Tegesna awewe mah tanagana hengker. Ari manggih kasieun anu saperti kitu mah teburung we. Tanaga Imas bijil tebeda we tinu kasandingan tanaga gajah. Ongkoh deui. Teu kadang geus buleud. Kajenting ngaleupaskeun nyawa jeung tinimbang beunang digadabah kahormatan. Begituna waktu Imas ngagurinjal deui. Geus teu bisa ditahan-tahan deui. Gurinjal, blak bae. Badan juragan Sabri bahe kagigir. Tapi ngagentak ngagurinjal deui. Bari satekah pola leungeuna deuk ngarawel beung Imas. Ngan bae Imas leuwih kesit ngadaradadkeun kuku-kuku Ramona kana beungeut juragan Sabri. Aduh. Montong robot Imas. Juragan Sabri nepi ka ngagero. Beungeut karasa perih. Nu dibarengan ku rasa panas. Maklum, dikorowot kitu atuh ngadaradad tapak kuku. Tapi sanajan kitu, juragan Sabri sigana teh geus teu ngurus dikanyeri. Da buktina kalaka terus we ngagabruk ka Imas nu harita deuk nangtung. Karabak tuhurna ditangkep ku dua leungeuna. Montong-montong atuh Imas. Sakeudeung we. Beungpeung juragan istri. Keur eueuh. Juragan Sabri bari pageuh nangkep. Aduh, najis. Najis juragan. Sot esotkeun. Ceuk Imas bari marekpak. Ninggangan sirah juragan Sabri nu keur nyangheuy di handap tepak deku. Wah, ulah montah Imas. Sakeudeung we sakeudeung geura. Geus garasa mah. Wah, deudeuyeun. Najis. Najis juragan. Abdi mah sanes galadag. Imas teu sirikna jejebris bari dua leungeuna
terus we merekpek nenggelan. Ah, elah imas mah, tebenang dipikanya akhirnya. Sakedeung we. Berdet, suku imas nuker ditangkep teh di bedol. Sarta teu antara parah deui gareong blak bae imas nangkarak ku kitu teh mah tanaga lalaki turug-turug keur kasandingan ku setan 40 mun sabah we sanajan imas naker tanaga oge akhirna mah kalah kawawatan sarta geus nangkarak mah gabrung we ku juragan sabri dirontok seperti tadi teu matak hese. Lantaran ayeuna mah imas geus leuseuh tanagana. Nu antukna ngan ukur bisa ngalempreh. Nah, nay, bari ngabarebaikeun cipanona. Aduh, kanca. Cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insya Allah enjing jaga ning geto. Ye hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ye carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.